Leuwih ti 150 kendaraan ti saluareun Bandung anu dipariksa di pos penyekatan gerbang keluar Tol Cileunyi, Kabupaten Bandung, diputarbalikeun petugas Satlantas Polresta Bandung dina poe munggaran di Pahing Mudik. Kendaraan anu dipradih mulang deui teh mangrupa warga anu dierong rek marudik tur teu diwewegan ku sarat-sarat anu berlaku pikeun lalampahan dina mangsa dilarapkeunana aturan pamahing mudik lebaran. Poe Kemis isuk-isuk atau poe munggaran dilarapkeunana aturan pamahing mudik lebaran, mangratus-ratus kendaraan kalawan nomor polisi luar Bandung dieureunkeun tur dipariksa petugas gabungan di Satlantas Polresta Bandung Dishub Turta Satpol PP Kabupaten Bandung. Eta ketak teh dilakonan saprak poe Kemis jam 00.00 atau wanci tengah peuting di lalewek anu anggangna 500 meter ti gerbang kaluar tol Cileunyi Kabupaten Bandung. Petugas ngabagi jalan jadi dua jalur, jalur kenca pikeun kendaraan lokal plat nomor polisi Bandung, turta jalur katuhu pikeun kendaraan luar Bandung anu bakal dipariksa petugas. Kasat Lantas Polresta Bandung Kompol Erik Bangun Prakasa nandeskeun petugas geus mulangkeun deui mobil ti saluareun Bandung reana 157 lantaran dierong rek marudik tina total 370 kendaraan anu geus dipariksa. Sangkan teu kabongohan kunu rek marudik, pihakna oge ngajaga kalawan kekep sajumlah jalur alternatif. Sekarang hari pertama operasi ketupat, kita masih melaksanakan kegiatan peniadaan mudik. Seluruh kendaraan dari luar daerah yang masuk Kabupaten Bandung kita laksanakan penyekatan, dan kita sudah memeriksa 387 kendaraan dengan ada 165 kendaraan yang kita putar balikan di wilayah Kabupaten Bandung. Di Kabupaten Bandung aya 8 pos pikeun ngahalangan nu marudik anu geus disiagakeun ku Polresta Bandung. Dua pos di area tol nyata Tol Cileunyi jeung Tol Soroja. Ari nu sejena mangrupa pos jaga di jalan jajahan atawa jalur alternatif. Pikeun nyengker angka sumbar na COVID-19, masyarakat diperdi sangkan teu marudik lantaran bisa ngabalukarkeun sumbar na COVID-19 di lemburna sewang-sewangan. Yuana Kurniawan, Bandung TV.